Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana wa sabiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul awalina wal akhirina ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala fi ayatihil karim wa huwa asdaqul qawilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum syam'a wal absar wal afidah la'alakum tashkurun. Wa qala Allahu aidan ya bunay ya aqimi sholata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma'asobak inna zalika min ajrihi. Syarat yang syarat tong dipotret bareng mana apa itu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza saraka hasanatuka wasaka syaituka fa anta mu'minun amma ba'du. Sok sintar dia baru berolgeme baru dah dia ngaji aki-aki waktu satu dan kurang ijtihad. Naun ijtihad dia cek baru dah santri mana fatma sudah cek ahlu sorok fi ilmu madina ijtihada. Sok yuntui supaya jamar ngaji sekali kadia cukup jadi islah perubahan tong dipanggil deh. Istilah kuat sekolah lah ima juga moral teh jelmana weh buka rupa Hadratul Mukarram ketua panitia penyelenggara anu bertindak sebagai sohibul makmasi nu divi hormat anu kagungan nu benang di wongkon desa Murnisari nu divi hormat Bapak Kepala Desa Miwah Jajaran, para kesepuhan ulama, para asatid, hadirin ikhwatul iman anu hempak mayapak anu keur ngarep-ngarep ridho Allah. Disarengan ketek jantung renghap napas ngali ulin emah pala anu mulia niat tangan hiji tolab ilmu modal nage hiji we si muklis dina kolbi anu ngabarukarkeun pinuh ka ridhoan dina mana langkung dipayun mempeng siang kene nami jam tis'ah jin 10 menit sadayana urang sasarengan heula urang negrakeun rasa jeung gede karumasaan sabab di alam dunia teu aya jimat paripi nu mati weuh modal nu panggede-gedena iwati jalma-jalma nu gede rumasa jalma nu gede rumasa di dunia menang kabagjaan menang kauntungan insyaallah di yaumal akhir kening karidoan Allah. Cilaka ti jonglokna manusia bejatna etika moral ruksakna akhlak talaya kana rejeki gemul kana ibadah kedul kana zakat liat kana sedekah bogah menjadi faktor penyebab beki dieu teu saeutik jelema teu rumasa dina dongeng karumasaan dina yeuwengi urang sina tumuwuh tina gagah galih nu meuning sangakeun sagemlengna puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Wirehna waktu terus maju zaman kaliwatan halodo can datang hiji disiksik ku menit dicacak ku mangsa ukur ku waktu awahing urang betah di dunya teu karaos tos dewi deui kana kaping hiji sasi Muharram
1440 Hijriah, 40 hiji Hijriah. Tong-tong dipotret lain artis. Jep. Hijrah nurutkeun jujutan bahasa. Cek urang daya mah etimologi, cek urang mah urang kobong da urang. Sorok. Hijrah teh kalimat tina fi'il madli hajara hajari. Pinah. Sok jempling. Nah satia-tia pinah teh hijrah henteu. Sok urang mah ilah gampang leuwih mah. Itu makin lebih terlaku gitu. Hijrah nu dilakonan ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah ka Madinah eta hijrah akbar. Kasauran Ibnu Arabi dina kitab Ahkamul Quran hijrah teh ningalkeun tempat anu kacau pabentar paham pindah ke tempat nu aman. Eta malah dina kitab Mukasifatul Qulub kasaurat Imam Ghazali ulah lalawara hijrah teh gede jadi pilar momentum kebangkitan umat Islam. Jep. Cok yang beli ini sekolah itu lupa pohon aja itu kamu kan aku tamun gak pula gana ya hijrah numutkan dina kitab siratu nabi cenah Kanjeng Rasul teh hijrah ke Habsyi padahal teu aya katerangan nabi hijrah ke Habsyah ke Habsyi ke Ethiopia ngutus putra nasi tirukaya jeng mantuna Usman bin Affan radhiyallahu anhu. Hijrah pertama teh 15 jalmi, istri hiji pamegeut 14 ka Asamah bin Ahyan. Sok urang diwayateulah. Ameh tuluh. Dua kali hijrah ka Habsyah. Kadua kali mah jumlahna 150 urang dipimpin eta Ja'far bin Abi Thalib. Nah, maka diperingati hiji kebangkitan Islam dunia, Pak. Kadua sasi Muharram teh peristiwa akbar luar biasa tinggal di kitab-kitab. Pertama Allah ngadamel alam dunia tanggal 10 Muharram. Disalamatkeun Kanjeng Nabi Yusuf alaihi salam dina fitnah Julaiha tanggal 10 Muharram. Disalamatkeun Kanjeng Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dina durukan Raja Namrud tanggal 10 Muharram. Salamatna Nabi Musa 10 Muharram dina banjir. Salamatna Nabi Yunus nuang hiung. Ulah diome-ome atuh. Kana eta make ge da imah ti ditu. Poho deui weh. Salamatna Nabi Yunus kaluar dina beuteung Lauk Jenun 10 Muharram. Ancurna rejim Fir'aun jeung antek-antek tempat tanggal 10 Muharram. 10 Muharram bersejarah momentum bagi Islam. Jep. Baheula dikobong disunahkeun saumnya. Sami Istiqlal ya. Aya alumni mah saum dina kaping 10 Muharram. Saumi yaumi Asyura yukafiru sanatan maksiatan saum dina dinten ka 10 ngahapus sataun dosa anu katukang 10 Muharram. Kumaha baheula mah di urang opat taun 50-an oh, mun 10 Muharram teh nu ngarujak teh dari mah make biskuit bubur hajli bubur beureum bubur bodas. Ayeuna teh kitu kurang bubur hayam nu jarak sing malapra ka makam-makam karamat ka wetan ka leuwih kidul kulon hayu jadi cara
ngan sing eling kana pancuh tauhid jeung iya kana budu ba iya kana sanain nyumunkeun we ka Allah. Lain di urang bungkur rame bulan Muharram teh Pak. Di Irak. Ibu terang Irak. Irak apa itu? Lamun sasih Muharram kaping 10 ngadet ngabandal ribuan manusia jarah ka itu ka lapang Karbala Irak. Memperingati karena wafatna putuna Kanjeng Rasul Sayyidina Husain akibat pertempuran banjir darah antara dua dinasti pasukan Muawiyah dan pasukan Sayyidina Ali. 10 Muharram. Upami kapungkur Kanjeng Rasul hijrah ka Madinah, nah eta hijrah berlaku tapi ka ayeuna berlaku Pak. Malah urang ayeuna diparentahkeun ku Rasul kudu hijrah. Lamun urang teh hijrah de ka mana jaman geus jep-jep itu ngaji itu di Nusaman gitu benturan enak teh hijrah di kamar Pak Indanes akhirnya tak hap apa gak tak hidup tinggal di situasi alam jep zaman tempok paingan sawkan jem rasul yakti Allah nas jamanun ayo balin mar'um ma'akad damin hu aminal halal aminal haram dan penting tadi ayah nyawa dan disetak ya penting di penerang ngaji pajan gengger dok yuk cuman bukan kau di dalam doa doa yang buka lewe kita bakal datang zaman ke manusia tidak mempedulikan hak batal haram halal nu di dahar diukur kubeki nu dipake diukur kupantes orat dimana-mana jadi dagangan di kota sabagian detik baru dapat terkeneh diajar menyanyi tidimang diajar ngaji sahur rasul namun zaman geski azan di tau cicing hijrah buru hijrah kamana baru-baru hijrah waladzina hajjaru billahi wa rasulihi buru-buru gerak balik ke Allah jeung ka rasulna gerak balik karena Al-Quran jeung hadis jalma nu balik ka Allah jeung ka rasulna nu hijrah karena Quran jeung hadis sok disebut jelema takwa bisa misahkan hak batal haram halal nah jangan amis cara madu dilarang ku Allah dicegah ku agama muan dilanggar lain teu beuki Gusti teu widi lain teu hayang Allah ngalarang lain teu kapita sih jadi ahlu neraka tidak mencapkan diwasa ini terus kekernya dana dengan kencah lah orang ku bahasa di dia bahasa naon nemburite bakom coba yuk isukan urang parinah yuk urang hijrah isukan hijrah urang ma islah jeng-jeng tekabeh-kabeh disebut hijrah pindah ibu rumah tangga papetar pasam papetar paham pasaya ginsa laki awet raja dianjurkan istri kudu pindah kalemur etage lain hijrah disebutnya sega jelema dirawat di rumah sakit balik di rumah sakit ngerejo kene geri ngareungeuy sugan kudu dikalemburkeun pindahkeun ka indung bapana eta mah disebutna titirah bener teu naon ari hijrah urang islah nu koreat sing jadi berehan nu kedul sing jadi daekan nu musyrik sing jadi tauhid batil ganti ku hak pagawean haram ecakeun ganti kunu halal malahan meunang karugian ku manfaat barokah ieu pangajian muga urang ditakdirkeun sing meunang kauntungan amin hayu untung hayang sararehan hayang untung bae teh urang bae mata keureun ngadalang jadi kiai nyata hayang untung bayaran gede bayaran tuh mulai numpang untung-untungnya di dunia umat Islam Pak lamun jadi umat Islam masih kena yang ngerasa rugi muhasabah geus nepi ka mana akibat tensi penting iman Islam teh untung duh jadi gini kaca genae jadi gede usaha Islam teh untung
Walaupun Islam tidak dilahirkan dari pancaran mahkota raja, Islam tidak dilahirkan dari istana, Islam tidak dilahirkan dari tempat yang gemilau dan glamor. Islam bukan sebuah pohon yang tumbuh dari hasil cangkokan. Islam sebuah pohon yang tumbuh dari biji-biji yang terpilih datang dari wahyu ilahi. Ditanam dia, jadi bahasa Indonesia itu. Tekanya mengalir ngalir sama yang kohan aja. Sabios bahasa campur. Syukur. Dabi ngaguti ngaji bahasa Indonesia, bahasa Sunda mah kerja marmuda. Hese ngaji bahasa Sunda, tepang hese ke Sunda bahasa, teori Sunda. Sunda mah nyarios ke kudu make unak usuk bahasa entem seru babaran disan di jen cerita purwakanti antawacana Sunda. Komodisi kowak, kemudian sangkilang, mangkaningnya. Kaya uyuhan, udah ngetenya aku. Dari bahasa lo bang Injil, senama kabatur, temar ulang kan teh. Dari bahasa di kampung, ya alhamdulillah, pun anak teh parantos beres, rumah tangga, takkan deh. Kecil, rumah tangga teh di bahasa Sunda. Sunda nama imah taraje. Urang ge di lembur ge sokalagaan naik ka tamu ge. Mangga di jeung sumping urang tuang berjamaah disiapkeun cuci mulut, takade cuci mulut. Lain bahasa Sunda. Naon cuci mulut? Ya aku mah bangus. Hese ngaji bahasa Sunda teh seueur anapon. Seueur pirang-pirang perkara. Sok hayang nyos eta dibanding ka Timur Tengah ka Eropa. Salam dunia mual ayah bahasaan make prolog iwati Sunda pak. Prolog teh naon? Pangdeur basa mun ngaji mah dikobong kata kerja teh naon? Fiil. Sunda mah diuk make ge. Aing mah kabina bieu. Udah ada bujur ge hideung. Kalau mau dibatur masukan silahkan bergek duduk. Sunda mah ge calik jung nangtung kenceling indit berbet lumpat tuh gede blu leku ini. Islam teh untung mataklah menjadi umat Islam mesti kena ngarasa rugi. Coba tensi akidah jeung iman tingali dina Al-Qur'an dina surah wal asri hiji nepi ka salas urang tulis nabel mabor amun teh kamana kapur teh euy. Wal asri ila insana nafi usrin ila. Katam bau bau. Katam bau bau. Orang itu. Ya di alumni Istiqlal. Wau nalil kasar. Ngaji kun make alat parabol. Salah nasarup, salah mujerat, sudah si majid. Terjadi, jadi mubalik. Wau nalil kasar. Allah sumpah kudu demlanana asri waktu innal insana laibu prodaya jama sakabeh jama lapi kusti rugi teu make iman urang teh pada berurusan dagang urusan tani urusan hujan kalau lagi urang mah sok rugi sok lamun isukan kalau ditakdirkeun diberi hujan dor dan gelap hujan angin di ayeuna we teh nepi ka isukan beduk lohor maca alhamdulillah geureundeung mamo kumaha ieu hujan teh gara-gara hujan di sini banjir di sana bobol jalan leuleuh ditakdirkeun isuk teh ku urang diberi halodo nu panas teh 2 taun mah mamok deui si begu kumaha teh halodo teh diberi hujan geureunan diberi halodo amuk-amukan isuk mah ditakdirkeun ku Allah diberi hujan make poyan nyewit ceuri saeutik. Coba make ilah kecuali orang yang beriman untung ngumpul komo lamun seuih wasiatan dina hak jeung beneran make dasar kasabaran mana rugi na Islam. Kom ku jamar dibejakeun urang bohong mah kok aprok di sida aprok deui. Kabeh ilmu nu aya di alam dunya lautanna muarana Islam asal ngaji na angeus Pak. Dek ilmu naon di Islam?
Salah satu ulama besar di abad ke-20, Syekh Tantowi Al-Jauhari. Salah satu karya besar, Tafsir Al-Quran Al-Jawahir setebal 3 hari, 850 halaman. Isinya cukup singkat. Dan ilmu naon di Islam. Lalu bobo. Panggelah-gelah ayah dokter, nuyen dokter Islam di dunia tepak, lalu bobo. Di zaman dokter Al-Mukaukis, panggelah-gelahnya ayah nugri di operasi. Operasi itu nama bahasa surat itu. Black mah kurupu. Di bedak sawah. Cukurangnya hese itu nama. Belah dada itu sil santri ya. Jadi kita bayi nama ayah. Nah kita bidok bayi nama ayah. Sakoh sakoh kusin detik sakoh sadar sakoh sadri belah dada Islam tetap memiti ayah operasi itu sahanunya anak dokter Ibnu Sina urang mana urang Arab terpercaya jika ditanyakan pertama-tama memecahkan hibar ke langit sahanunya pesawat terbang Jepelin mah anyar kene Amerika Eropa kamari rebo Islam mecahkan hibar Ibnu Abbas bin Permas urang takeron Spanyol awakna dipinuhan ku bulu-bulu manuka nu galede tuluy naik ka Jabal Fa'u ka gunung panguhurna tilukun nyirorot murageun maneh ti beueuh oh. Kali sakali tilu teh dua kali teh beusruk tilu kali salamet Ibnu Abbas bin Permas nu mecahkan hibar pesawat terbang lain gatot gaca naon nabut nu kitu kade hajat lah sok nabut nu kitu si Allah keyo naon kaila lajo jadi owah kabeh dibejakeun ge aya we aing geus geubuh Islam teh sagala-galana mata kelabu kurang ngadengnya ayah orang Amerika bisa mendarat di bulan di zaman Armstrong astronot orang Amerika bisa ke bulan tong istighfar bulan madeket can kalurat kena planet bumi tanyakan ke para astronom anapun pirang-pirang perkara nu katanya kupanon kadangnya kuciri lain urusan hakiki urusan majaji tah bulan madeket urangnya dipaksa tuh gak bisa naik kanu bulan alaun salah dulu yang ngomong otak hebat parurah ya syukuran 17 Agustus dan syukuran 1 Muharram diijikan syukuran menang mubalik menang kiai menang penceramah naon maksudnya ekimponan janji Allah dina Al-Quran menmarani kami syukur karena pirang-pirang nikmati kami nikmat ditambah-tambah ancaman Allah di Al-Quran jalma kubur nikmat azab Allah siksa Allah nyeri beri tuh tandingnya asa diingetan deh jep ayat teteh ngajak debat penting tadi kami pernah kan jadi ngajak debat hari kaki yang urut dalam malam ngajak debat namun debatnya bahasa kobong mujadalah tapi anda taslim itu soal anda asa terpadu Quran yang hadis dan sore peti ngaji di pada orang gede tak panggilannya berbeda apa dan urutan ngajak debat ke aku sangat lelah sih aku nyebut aku ya manya aing peting jam 10 beres ngaji turun di panggung dan terakhirlah dia mengaji paling saja kurang ayo budak orang yang purgut kira-kira umur 50 tahun lantong seri di batu rumah loba di umur 50 tahun ayo ngaji cana palak-palak pinas acan ngasih anggap peju coba Cianjur balikin ke tahun 50-60 yuk bahwa sa-RT dengan budak itu bisa ngaji palak-pinas saya ngapa lo budak awal bagi ibu tarawak adik kami ke nukuinu bapak nara mencantamat mas Quran ali hajat ya khatam Quran khatmil oh enak men cekalong ganti keluarga tunggal
ayeuna nyakut nyakut pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bade tumaros nyaosna tos beres beres aya naon ayeuna bade ka mana bali aya tarus geuneun tiasa teu meunang tapi ulah hila kieu ahli lah kieu mah naon rek naroskeun ayat nu tadi rebah awal ayat mah pikir apa cekiai tadi lain syakartum la azidannakum nganabah tungtungna ayat siga ancaman di Allah wala in kafartum inna adzabillah syadid jalma kupurni mati bakal disiksa ku azab Allah siksa perih ewe tadinya ayinanya nate polo iraha napa jaman jelaman kupurni mati disiksa ku azab Allah iraha di dunia atau di akhirat astagfirullahaladzim warang iyon udah kaya doi jep dijawab ku api jelema anu kubur nikmat disiksa ku azab Allah di dunia persekutna di akhirat di lunasana kudu make persekutna tenang ai make dewe mah jam 8 sudah datang kenceng malu baru dak di kota ini sebagai detik lemak guna penilmian tanpa hakiki marukna apa teh sagala-galana marukna teknologi sagala-galana hei manusia bukan hanya dibikin dari darah, daging, tulang, dan kulit dilengkapi dengan instrumen-instrumen organik tersusun rapih menurut anatomi manusia hal-hal gaib dokter, profesor, sekok tidak akan bisa menjawab duh, ya bahasanya sampu, serius? Budaknya nama gitu, lamun kiai gini takkan ahlul janah pajar ketek lebih tanah mau balik gini takkan ahlul nar pajar ngeting siunah kudu main coba saya tamu menceritakan gula amis lah mencari coba tanpa percaya lah menceritakan buya asin lah mencari coba tanpa percaya lah kurma yang coba saya tahu mau di kampung lah menceritakan ujian anak mama parawan lah mencari coba tanpa percaya lah nanya dulu ke aku kau orang itu kau mau ngomong cina kiai dah nah jembring kan eh perindosa eh dina Al-Qur'an ayat surat Saba ayat surat Saba eta teh Saba teh ngaran nagara apa anu pernah eta nagara Saba ku Allah dijungkir balik dikikis habis dibabar pace dihantam kiamat Asgor rata jeung taneuh lantar rakyat berkumpul nikmat di mana ayat nagara Saba tuh di wilayah Yaman Selatan anu jauhna di kota Sana'a 150 km. Ibu apa atas ke negara sahabat aja? Saruha. Cak orang deh. Kuduna kemarin 2007. 2008. Ketiasa aina ke Sabah ka Yaman keur perang saudara jeung kaum Haitifa. Abdi teh jeung urang salah nangkap. Rek berangkat take off Jakarta landing Bangkok kabe Indonesia jadi nama kayak itu gue kecitam pele Sabah mah negara leutik ari penduduk padat dari Sabah mah tanah lagi lain cara diurang kieu cenah teu kajan kayak itu 30% tanah 70% batu kerikil cadas pasir pan diurang mah tanah teh subur tuh boro-boro mah jadi pelak tatangkalan teu dipelaki jadi sorangan ya urang tangkal sampul potongkeun poe ke mesti jalukeun poe Jumaah poe Rebo jadi si rumah gancang jadi pelakan di urang komo melaka gorengan mah jeblak salah sate ke mesti pane di Sabah cengkar tapi ari di Sabah naung di pelak jadi teu dipupuk teu diberak teu diurus-urus acan melak cabai beureum tumbuh pipil ahmar melak cabai hejo tumbuh pipil ahdor melak samangka tumbuh alhabhab melak jeruk tumbuh buntuk melak cau jeung anggur tumbuh inab wal mauj melak dalima tumbuh arruman merak alpukat tumbuh alpukat hai pohon deui ngomong-ngomong cikopak teh asa ering ya mah ingat ke Mekah anu taun sabaraha di tahun 2008 ya ulun cikopak ka itu ngaprokan bae di dieu ieu istri
duaan depangan di ditu ka aku. Urang dieu daramelna di ditu. Kirim sangu. Naon dipelak jadi? Eta urang nagara sabaraya tangaranak batu mah hasil dina sajuran jeung buahan. Nu asalna jelema leutik jadi jelema gede milik nu baheulana sangsara jadi raja kaya kapungkur lapar ayeuna beunghar daragang kana disam. Kaitu ngadet-ngadet gaban dadet ngemak-ngemak nyata bilang umul-umul malangkung rabaron tekap beres diiring ku prajurit di arah kura kaya tuh gancang deh nga jadi deh naon pangna urang nagara Sabah asalna jelema leutik jadi lemak jadi asalna sangsara jadi raja kaya. Rakyatna lain sakartum dijawab walaula ajidanakum nikmatna ditama-tama. Kadua bejana di nagara Sabah aya bendungan raksasa disebut bendungan Ma'rib. Sailul Ajli Ma'riba. Eta cai sanajan halro 15 tahun teu pernah heureun ngocor. Ngadilan buaya kurang nagara Sabah jadi salah. Sanisna goloh diberi kabeungharan diberi harta anu berlimpah diberi rejeki anu loba. Lain tamah syukur nikmat dibalik jadi kupur nikmat silok ku harta bana sibuk nguruskeun duit jeung rejeki katarajang panyakit hubung dunya cinta dunya poe akhirat. Harita datang ka urang sawah persekot azab di Allah bendungan Ma'rib anu caina mere sebut mere makmur kana tanam-tanaman dina riwayat bendungan teh bobol banjir dengan tiba-tiba air melanda dengan derasnya ditiup angin topan dasar hanya satu menit di dalam kisah riwayat negara Sabah itu hancur tidak membekas kegelintir manusia pun titik hati nama yang naranya aku ngantuk ani. Naik ke Sabah, negara Sabah datang persoalan siksa ika urang acan bongkar putihnya. Mata kali wanang mau balik, urah kami tak mencapai tangan ngomong ngaji, urah kami tak muhrin naik, sing jadi bahan muhasabah. Ayah lengkongnya di nang hadis. Kasih bu antus aku, kau bantu asa, bu mending dihisap ayah mengamal perbuatan membengkel hiruk. Memang dihisap jaga di dalam diri, jadi harapan mahkamah gini hiruk. Sok, membengkak perputihnya urang jen perhitungan. Ketek jantung, rengap napas, kicip panen, sahak saya nak urang dibayar Allah. Yuk, bunuh urang tak buat perhitungan, hidupnya muali lapa. Allah karim. Itu dunia tak muali lapa. Sok taraskan ke para ulama hatina dunia. Make alat, make parapot, make isim fa'il, isim takbil, make kamu anas, nah dunia. Iya, 82 umur. Ima diga kolot temurin ya, jelema. Akas. Aki-aki kasek. Lain Akas putra amat di jantul lah. 82, geus kieu mah urang ditungguan, ibu urang penting teh. Tinggal hiji deui. Aing lamun takut uyut rikumul maut tu, wadah pun tepi burujin musyayat dah. Nungguan jemputan beki kolot, beki tamah umur, beki gede rumah sak ulah lo bohong dan ibadah teh kabeh gede rumah sak modalna kabeh ibadah nu mahdo nu gero mahdo modalna gede rumah sak dimana bikin gede rumah sak tina kolbi anu muklis naon bahasa umumna ikhlas. Matak salukan jeung Rasul ibda saroka kasana tuka basa kasaya tuka paanta mukmin mun urang yang amal kahadian ibadah si ikhlas si ridho si teu karasa sawaktu waktu ninca kana jahat jeung maksiat tuluy tobat hanya ka deui deui ka para mukmin gede masa kabeh unggal mulud muludan unggal rajab rajaban naon eta sajabati mahabbah jeung mutabaah eta teh gede masa. Gede masa kumaha jika kumaha alam dunia ayuna akhlak tarajak ruksakna manusia tanpa islah kanjeng Rasul 23 tahun menghantam mata jahiliyah karena masa akhlakul karimah rumasa kurang teh umat kanjeng Rasul ke Yuswa dengan 23 kanu marium di dia ayuna ya bisikis boga umur 22 tahun 11 bulan gede mundur kurang mau ada sekali pak menyebar di kendiri komo dunia ayo naso mata kemarin teman yang kotor rumah dosa tobat yang nunggu anau
malila itu dunia. So apalah tak hilun lah. Lainnya kising ke hati. Ayo nama saya tahu enggak, saya kena bulan rasakan. Asa kita pulang. Ayo bulan naun, ayo na. Dulhijjah. Isukan Muharram. Kamari teh padahal mah Dzulqa'dah, Syawal, Ramadan, Sya'ban, Rajab, Jumadil Tsani, Jumadil Ula, dipotret. Mun urang mah meh dipotret teu ati-ati geus jadi potret bengo hese momehna aja. Alas, alas, alas. Sakeudeung. Ulah kalawara itu dunya. Sataun teh sagenep bulan ayeuna sasi Muharram ini geus Muharram naon Syafar, geus Syafar. Mulut dah panen deh jadi lebih kaya setahun asa genep bulan sabulan teh asa saminggu tanyakan kanu baru gak kiri dita saluri udah buka cicilan jadi urang mah nganjuk pautang ite sama budaya gitu. Padahal bagaimana aku guru diajarkan hemat, pangkal kaya, rajin, pangkal pandai, jeng nganyuk ngakutang ngedit mah, hei, meninggalkan yang cerengan, nabung, modal nate sing sabar, nigre, ngereye, ngajan paripate, te ayin, te yung palmu, te bidang tam rasa, ku yang cerengan jeng nabung, segala kahayang laksana. Lain ngeredit. Nggak nginyum jeng dek hati, di nginyum ayuna, setor ayuna. Coba lamun hemat, di rumah tangga buka sifat kona'ah dakah kontal sakinah mawadah warohmah tuh tinggalin cikalong tetangga abdi tuh pek turutan boro-boro unyak anjut kadat kedidit eh gawain aja tuh pira usahana ngalahan pucuk sampe ayy badan jubur teh jem salakinah naik ke gunung duaan wak karung dua kobda asar mis di imah deh air rajin di baring ketan etah kutali awi daun sampe ta sholat subuh raga yang salakina ngajual daun sampe ka pasar istri ngawadahan kana ayakan ditawarkeun di tetangga ka tetangga ujrah encro lamun teu saeut dititipkeun di warung subhanallah taun 2016 kamari jarak ka Mekah Al Mukarromah turutan tuh manis datang ilaihi sabillah ka Mekah teu pira ladang daun sampe dijual jeung betina jeung kebonna 3 hektar tuh ngomongnya salah orang dong cingkona'ah kamu ibu di rumah tangga namun hayang mawadah warohmah teh modalna teh kona'ah naon e kona'ah teh sing ngerasa cukup ku rezeki anu geus aya usaha mah pek dikeureuh-ngeureuh tapi syukuran. Mata kade di rumah tangga ulah lo buatin barang penta kasalaki anu teu sesuai jeung daya mampu salaki mirip leutik tong beli jadi teu mata karuksa akhlak jadi awewe mah kudu ka bacika-cika ku cahaya nu mangsa leutik bisa nyangan dirina nyangan ka batur ulah ka basiraru nyampeurkeun nu mabrak-mabrak ka juruk we maneh mata kasiraru mah beun ngahormat eueuh bare-bare kolot budak teh nyebut pararu. Siraru mah nyamberkeun mabrak-mabrak ka dulu beuteu teh di rumah tangga teh disebutna panyakit waqas suatu qalbi tah istiqlal tah waqas suatu qalbi al istiqlal tah panyakit panas hate tatangga beli motor urang hareng naon hubunganna hareng jeung Mio tatangga beli mobil urang TBC tatangga nambahan mobil na paeh we urang cuma nukona'ah milik detik tau beli gini temata karusak ahlak beh kudu jadi pahlawan wanita hei kudu jadi pahlawan di garis depan beda deh jeung wanita tahun 50-an bagaimana awwe tekan kurtilu notu ngejo ngalacai nganturan ayo nomor di garis depan berjuang jeung kaum lelaki dengan catatan tidak melupakan kodrat hei wanita berjuang lain anyar 14 abad leuwih di zaman Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Siti Khadijah binti Walid berjuang habis-habisan ku tanaga ku harta ku emutan negakeun syariat Islam panghela-heula nang ngucapkeun dua kalimat syahadat Siti Khadijah
baru kanya lalu berjuang. Nih, Siti Aisyah sabada wafat Kanjeng Rasul jadi komandan pasukan perang, mimpin pasukan Jamal 30.000 onta ngahantem pasukan Sayyidina Ali. Tempo perjuangan wanita. Panghela-helana istri anu hijrah di Mekah ka Madinah teh Inun. Hinun binti Abi Umayyah garwana Abdullah bin Abdul Asad. Bayangkeun awewe leumpang ti Mekah ka Madinah bari mamangku orok anu ngaran Salamah. Mekah Madinah 443 km. Ayeuna jalan alus baheula mah urang ge teu nyaho. Nyaho. Awewe berjuang di negara urang ge tempo di zaman Cut Nyadin di Aceh, Cut Mutia, Ajeng Kartini. Teu aing teh na di IPS itu. Pan kudu global, kudu nyaho. Komo di negara batur mah tuh Perdana Menteri pertama di India nyonya Indira Gandhi. Di Sri Lanka nyonya Bandara Naike. Di Filipin Corazon Aquino. Di Cibolang di Odah. Ibu ge jadi pahlawan di rumah tangga teh. Ibadah unggul mata kade, acara ge teh ibadah unggul dangdan ge ibadah. Mata kade bersalaki kudu beneng dangdan. Sudah sok dibalik aja di awewe rek piknik rek kaonangan dang dan nanti satu lagi pasang gue nih yang hadapan salah kici lo gue segede bohlam lagi sore mikir komata malam Jumat dah kade tas saya di layam dah kade malam Jumat lek sarekin caroge teh dang dan si sengit kamis sore teh kudu gue salon di krem batu 25 itu teh di blow 30 potongan yongan 35 dan kereta mimor 40 digunul 1100 nah. Dandan jadi cara kerja roti ibu di bedak dan bernetek di Cianjur mana ngetren teh ngetek reklon bed in Paris murah dami ahrean hayang makelipat setit kedilarang kuagam pek makelipat anu halal merek na muslimah ay warna ngalipan makumahai gorek ahmarek ahdorek asparek ajrok tabadar nganek sarajin salak ima kadek kudu warna ungu kari ungu namang bahasa Arab ni ungun udah diurang ga bahasa Arab ni anamun ungun bahasa teraku kaya itu mau diurang mah imah jepayak tuh ini tuh mah bitch. Diurang pantobak pun di tumbak, diurang jadana sumbak pun di tumbak, diurang mah calon dia langsung. Kasampeun ka pahlawan wanita ulah lalawara. Batak lamun teh salat, bisa teh geus beres abi salam, geus ngadoa, terus sok buru-buru lajo TV. Ya TV mah paneuri. Tungtun heula ku ibu salah kita ka imah tungtun teh kudu make rapia. Datang ka imah heung pahareup-hareup jeung salaki geura he. Pek diskusi agama tanya jawab jeung salaki saring usah kalima perhatikeun. Bari pangabutuh wae. Mun boga anak, anak sih ngajengikeun saung Kanjeng Rasul disebutna ibdab dinafsi. Teh tanyakeun teh salaki teh imam ibu. Namun teu apa tanyakeun atawa beun salaki mun teu salaki ibu teh alhamdulillah aing teu nyaho. Islam teh mun ngajawab teh nyaho euy. Di dieu wajib da talab ilmu tah. Mun akrab jeung urang bakom urang cikowak talab ilmu nu bener mah lain anu kieu lain tah rutinan saminggu sakali di tiap-tiap madrasah jeung majelis taklim eta talab ilmu. Gimana nu kieu mah meunang kamaremahna. Cadaya kejadian hadir datang break akbar isukna apa usul fikih apa tauhid apa saya tanya tina luar binasa pun bojo malam ditaruh ke ceng emang irari ke suka bumi nempo dulur ngkewe ahad ceng minggu ta'al isna'i mabisa'i tapat dari jenis ayah naon bapana mempeng paring haji urang manfaat urang diskusi agama barudak seneng ngadengkeun supaya jadi saksi jaga di yaumul
hisap. Akan dengannya kamar. Sahadu ngaluarkin orok til rahimah. Paraji. Baksa itu majikan kiai. Sahadu ngaluarkin orok. Paraji. Sahadu bidan. Sahadu dokter kandungan. Sahadu suster. Sahadu perawat. Sahadu inung beurang. Jelas. Jelas katempo, katempo bukti, bukti anak urang anu kasalapan lahir ka lambungnya ka dokter jauh ka rumah sakit angang ka bidan nyampak eueuh paraji teu deukeun datang lahir ka dunya tanpa tangan tangan manusia. Panyaterina nyakeun urusan eta. Jawab ku antum. Saha nu ngaluarkeun orok? Nu ngaluarkeun orok teh rahim abdi. Ha. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamun nasya'a. Sunakeun. Sareng Allah geus ngaluarkeun aranjeun kabeh dina patuangan ibu-ibu anjeun la ta'lamun nasya'a. Lahir ka dunya teu terang naon-naon. Nah, hajo-hajo ceuli bisa ngadenge paron bisa nepok ka jantung ngaluleh hate. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar wal afidah la'allakum tashkurun. 100 germa. Lahir we ka dunya, daya dunya. Jeung jaman tadi dunya teh mansakeudeung nikmatna teh sakeudeung tong kapeleting ku dunya. Tepat kulin la ibun walakun. Boro-boro duit miliaran tanah hektaran kadaharan geus disebut nikmat teh satutung jeung beuheung tah. Pricikeun han burger sate soto gulek nikmat teh satutung na beuheung, beuheung teh geus sakieu. Dilakeun sawang nikmat teh. Komo jarapak mun. Sok bapak ditakdirkan panjang umur 100 tahun. Nikmat mah nukur 80, geus 80 tahun merugi, panon kurang awak, ceuli geus kurang denge. Ditanya ku incung geus bapak hare. Apa tuh salah? Geus ngana weudeungna. Untuk nu dikosok tina lembut dibersihan di budak pergi tanpa pesan. Ripulah 80. Dagingna diasorkeun, untungna eueuh. Pamajikanna diasor-asor, kulitna koneng, awakna montok, nu handapna cara bonteng meunang ulu. Meuli rame di kota euy. Obat kuat, obat kuat. Hayang nyaho urang meuli dijajal dicoba, anger we sujud sahwi. Ya sakeudeung keur mani nikmat kan sakeudeung ulah loba omong mah bakal pro. Kita mah ngomong deui. Tuluk cang. Ujian di Allah begini beki berat ulah loba urang. Ujian. Lamun mung diuji tau hirup. Batak saur ka rejo saur Kanjeng Rasul waktu liya pasobar lamun diuji ka de sing sabar. Eta teh sabar teh jimat. Ku sabar nu jauh ka susuh nu anggang ka teang nu tepi ka tepi nu luhur ka ajul au deukeut jadi geugeut. Jalma sabar mah gagah. Geduk mah ka hawa nafsu gagah naon amarah satinggal masuk ka pusing geuntakeun karena sareng goda. Sanajan goda pahang aral subaha dipahing, pantrang jatuh ka susah tarak tina bae geus sabar. Ulah lo omong sabar. Sabar ngalai cicing nang ketuun nungguan hujan di bukti langit. Sabar mah siap berjuang, siap ikhtiar. Namun utak ketik sabar, utak ketik sabar, ayo berjuang terdaik. Ah, nukitu mah lupa tak ada nasib. Baik, ah, dari nasib. Sekadian kudunkin kena takdir. Kunaon jang usaha temaju, takdir. Bejana pemajikan mana, ya, kabur. Ternyata takdir. Setelah kadang ada sorot berjamaah ramai lama jam batu takdir asongan halu rojok cahing namun nggak mau kiki takdir sih ya tetap singareli jaga kebersihan kesehatan lingkungan penyakit begini begitu warawu kaya penyakit kadek ngaran lagi hipertensi diabetes kolesterol HDL LDL total asam urat darah getah bening Parkinson belvasi encan ubareto liver kanker tumor stres stroke stroke kayak angin duduk segala. Jika na tahun harap mah penyakitnya ya angin gada gini. Tengah bakal lama tahun 50-an penyakit palingnya buduk. Kaki-aki palingnya bengek, mengi, konengen, mengi, konengen, kena diubaran. Ngalaui kemang kucubung lewap, kucai 2 gelas leut, 1,5 tidur poin modar.
Tapi kan ngaji bari diuk teh ka ogoh geus 26 taun. Maos bari cari anak marit. Anak marit, ada takdan dijilisnya di kursi. Hayang ngabikin ngaji cara batu, nangtung, eksen tanyak tunjuk, gedeg ke itu terleng, kari celut turun, reos balik. Duit murinti ngalun. Mesti kuat, terus sekarang ngawas, abdi mata kadek, bidik segera lepatna, yang ngaji malam usaki-aki, guru gede hampura. Sok baru dakwe, ya nama. Isugang ya Purwakarta, mawa mangkapi. Kalau bak nama, dan nungguan abdi manazar, kaul, bari gede. Ya ho-ho. Sana teu butuh kudunya, sana teu butuh kuduit, teu dicaram, teu dilarang ku agama. Asal bisa disahkeun batal haram halal. Boro-boro duit miliaran tanah hektaran dahar nginum lagi di piwaran ku Allah nya. Wa kullu wasrabu 200 ribu cik Allah hek dahar hek nginum. Teu beurang sate israf. Naon israf berlebihan kana dunya kebul kana ibadah kedul. Pek saimbang di dunya hasanah wa fil akhirati hasanah lampe. Tapi geus teu kuat, suku geus sampura dalam tinggi keturun-turun. Gula naik, ayeuna 800 ribu, ayeuna. Kita nu kaitu mah eueuh gitu. Bisa garis, eueuh. Padahal kaitu ka Bandung, ka aku. Mudun jeung ka Bakong. Cuma bisa tah barudak teh rek api rek Nurdin rek sawe rek Ubadillah. Arek kurang dana suta ide teu kuat. Tapi ayah sakil jadi kekuat gini atuh. Penyakit-penyakit itu dibijakin dia mah ujang najang kronis dia ayah ahlina ayah dokter nah ayah nanti ayah penyakit mah bisa cager lamun lain ku iman eta penyakit ayah genep cicantu dah cita asa atuh bitul aman cicantu dicaras as genep penyakit ngarusak kana amal. Tong loba teuing genep bisa teu mahi waktuna tuluy can. Tek dulu kayaknya. Teteh kabehna mah genep ka hiji istigaju, yeuh falqi ka dua bakus fatur palebih ka tilu bubudunya, opat fakilatul akhayai, lima latul amri gedep jadi pujian kam hiji we lah penyakit hubudunya. Loba jelema cinta teuing ka dunya poe kana akhirat. Lain diurang di batu. Dengan duit, dengan harta, dengan dunia, nanti kapok-kokohan banting tulang, tiap kata, disutup, didunduk, ini subuh balik maghrib, ini maghrib balik subuh. Tapi kesalat lobor bongkor, asar kakupian, maghrib keburitan, salat isya, kaesan, salat subuh, kaburangan, lapur, kabe. Marukna duit, segala-galana, marukna harta, segala-galana, bohong, loba, nubut hati senang. Mending kurang, miskin, dia ipu. Loba, nubut hati senang. Imahna gedung singdong ngade dango mobilna CRP ngegreser pamajikan motok denok sawah hektaran duit miliaran dahar kariko misalnya karikung pakaian kuntan ganti duit karimurikun sadulat mah senang bohong di imahna marsa gelisah lobaka hariwang lobaka siun nangtung lanjung cicik pusing diuk asa tikus rukit usalah kir lain ada seplek kecat semplak dahar data deke nikmat sarena sepuluh pulang anting ka dokter pel tidur pel tenang hayang babari ES balikeun jeung balik ku dimacul jam 1 subuhna can dikumbang geus karekna bolodo. Tuh. Abi di Bandung boga tetangga. Bungor teh tetangga. Tuteun nyebut Bandung, abi teh rampok teh di Bandung, Pak. Di Jalan Raya Citunjung. Tetangga ka halaman 105. Mal percantun atuh bumi na geus sahetar, bumi na sahetar. Nu urang boga imah sahetar poho neuneun baju. Teang mah. Di hareup Ayu Mansur tukang kolam renang pom bensin mukul ge boga genep atuh treukna 165. Mobil paranti manehanna nu baheula teh antik mah si Tiger. Pamajikanna mobilna BMW anak nu cikal Starlet nu bungsu Escudo. Tatangana Esdoge. Lebengar mah sarana ge diruku di lantai 3 kaluhur teh ke eskalator. Eskalator teh naon? Lift teh naon di lembur mah taraje. Cenah tempat tidurna ge sprinkled landfill. Tempat tidurna kasurna 112 juta, eh ieu mah tong meuli
Durang mah eta wae kasurut ngaliwat di tanggung. Mending eta tamah murah meriah kali sarapan poe teh geus nyalo ka cara hayam nyaya. Tu beungar mah dahar ge tuang. Urang nya tuh. Nah jamur pake apa? Geus 32 tahun. Aku sengaji ka imahna. Teteh sabulan teh boga 4 jumaah, 2 jumaah di Citujung, 2 jumaah di Sukabumi. Ngaji dia talila 20 menit, tariyukno, wadok. Kamari di Sukabumi malam jumaah. Memeh ngaji ka mana? Termeh ngaji ka geger gitu. Jadi jangan lah mempreng. Dan ngaji dia tadi dua, di jero imah gue, urang diuk, nakor sini gue ngak ladinya, pemajikan aku tuh, sewa sibi, abid, ama, sabas ke ayak, paling lobok 40. Kamari dinya. Memang ngaji kagir bitung, didinya gelap orang ngompreng. Beres ngaji, memang jarak balik. Pergios kore wangsul, gak ngamos korantos. Alhamdulillah, Pak Jamal, kereta kene sumping gak dia masih kan tau sia. Amin, pergios. Akhirnya badai teras ke mana? Kagir bitung. Badai ngamos, nyoh. Menyai ngadon ngajoprak. Pergios. Terus tiru kali sesalah menghentikan kasabak dan yang lain. Bahwa mata kudu hari deng dek itu tuh saya. Akhirnya badai kagar bitungnya. Badai ngawas. Abdi tengah ngaturkan. Atau tadi oge lah. Ngaturkan mohon karena kasayan Pak Jamal. Terus badai 32 tahun masih akan mau itu tausiah patu agama ke abdi. Tinggawitan abdi dinas di Jakarta aktif ayeuna pangsiun balik ka Cicurug teh bosen-bosen masih kan tau sia. Heeh, bener. Da baheula mah abdi teh tumbul di ngarung catang di runtah teh nya hak teh nya hobat teh nya haram teh heeh aya we dawa ka ieu lah. Ari ayeuna mah kitu abdi teh bisa misahkeun mana hak, mana batal, mana haram, mana halal jadi muncrat teh mah antara salah jeung bener jadi muncrat teh mah antara muncrat dengan muncrat teh kumaha teh. Eta teh lamun di wakok mah mun cara teh amah meureun. Si eta main wasal mucrati mucrat teh ka urang. Ayeuna geus kitu. Heeh. Urang tua heula berjamaah, yuk. Mangga carina ngali ka ruang makan. Oh. Paja teh deukeut ku terekel teh lantai hiji lantai dua mudun kolam renang. Heeh nya atuh capek kesa geus ngobrol. Jadi teh ka ruang makan. Kapadal Idris Syukran dan Sukawak sedun taprok di Mekah itu tak apa masa Arab. Tapadal Idris Syukran. Tapadal Ma'anda Naam Bicam Mekah masakan daging sapi di Lolade daging sapi itu naon bu lahat takon lahat takon lahat takon jamis gandam dujan sama ulullah sate sate naon kabab di Mekah di Madinah sate kabab dan di Yaman di Mesir sate lahmun maswi mun marangi marangi un senok garpu sumpit pesok cenai dari bunuh diri gitu manganya ngakun di Tuhan kiai manga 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 sih salah kicing gue berang juga kampungan dan bukit mah kota sakit umur tak era-era teing cepat garpu bismillahirrahmanirrahim daging kena letak lep raja manya ketuang berjamaah dulu utah tetap waktu atuh kapaksa abdi itu isor ngelihan mani ujang lada-lada gede gayung pikang ucrak jemutan banyak itu ngebun hati tidempon kunaun kiai tuang teh nangis ayah kayamu nyata ingat kalaja lah cek bernyos ayana badai teras kemana? Geger gitu badai ngaos oh mungkin terus beres ngaos di situ entah mulih kaki anyur nyanyawanan mulihna ke abdi ke dia kulem di dia monop di dia mah bisa isukan lagi jauh ke Jawa Tengah ah kalau lebih alasan monop dan juga dibayar yang sabar juta salah gitu mah dimana abdi kesanena lantai tilu kamar tengah eta parang di bapak abdi mah ku dokter ulah kana sare ilhureun sepri bebek di luar negeri pori-pori kulit ilang keseimbangan kalinget da tembus nah make meuli atuh ai tadi ku naon teh jadi tuang berjamaah jeung daging domba
Dilarang nang daging domba, daging sapi, dilarang daging muri, teu meunang daging hayam, seuting lemakna, ikan asin, darah tinggi langsung naik. Tangat-tangat sing kariut ka dalam hati ngahakan naon wae atuh. Tong neret juga. Sekuang sangu. Ku dokter di diwarana enjing jam 8 udah leuwih 50 gram astagfirullahaladzim 50 gram masak wakon macul sakna pokok nu masuk nagalman di penjerong ge jauh teh sakali jelas cara sama teh ge tapak dosa we ni enjing 50 gram pas sore 50 gram tipe-tipe tekeng tuang deui amis-amis dilarang Allah karim cek dokter kudu ngadahar naon no bang dina bangsa dangdau oh kok dicandang mah di kebon aya ayeuna ka kiai ni tang hinong eta kulem eta monong aya naon malam Jumat kamu jadi kisah jadi riwayat ceuri ngagabluk kepadaku dia menggabluk aku meleuas cing kunaon ujang make ceuri ampun bajang mah tapi teh bade wartos naon bade ngali deui ka Jakarta ruh ruh teh naon jor kada ngarik deui ka Jakarta ruh namun sadacan ngali aya ka hoyong hoyong naon hoyong tobat saha nu nikah tobat ka bapa dulur sanes baraya sanes ustad sanes kiai sanes ajengan sanes saha nu nikah tobat parantos lungsur taufik hidayah di saha di Allah aya kataranganna wa atubu illallahi jami'an gara tarobat anjeun sakabeh ka Allah hayang tobat make bebe jaka jaman pajamar ahli tobat bahwa lagi suka denge tobat tobat bagus ya teman deklarasikan ke pajamar ahli tobatnya sanes istighfar baik eta tobat kubali sanu wasa patangin ku ucapan iti baka bagi dan rasul sadi tersengi sanatu sulak-sulak hari pantau tobat sabar ini opat kahiji ayat tobat saumur sak saumur hidup sakali pun mampu walillahi alal nasi hizul baiti man istata'a ilaihi sabila ayat berangkat ke Mekah Al Mukarramah duit aya tanaga cukup umur ngora ngan bejana daftar ayeuna teh 12 tahun daftarna ka abdi daftar ayeuna tahun hareup berangkat asal daek mojay tobat anu kadua sataun sakali saum sasi Ramadan pantu tobat tobat anu katilu saminggu sakali salat Jumat ge pantu tobat tobat anu kaopat salat fardu sampai sapeuting 5 kali eta ge keur tobat geuning teu salat teu kalimat wa atubu ayo bibirni naon syaratna tobat setelah 11 kirang saparapa ge urang ngaroseulna ka palura atos wae oh ya biasana abdi maksudnya paling giat 40 menit ayo nama lampung sajam ya atau sajam setengah ulah kira kapur denau ya sana sebetak urang tak bisa kapetiku anci galaku mangsa mugi-mugi anu para si jugikan sing jadi cukang lantaran bikin ginuluna rahmat mabiru Allah SWT ageng alit kerapatan siapun tenanu kasuhu dada bermios sakit penuh katur tuin mangat beli jengkatun ayo nutup doang ayo barang sakit itu bil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.